Nya, ai warung mah aya sih. Share, Nungguan teh. A. Share kopi teh hiji. Nya jadwalkeun we kopi naon, A? Kopi creamy latte itu rusuh nya istri abi anggar ari miwarang teh sok ieu lami. Nya nya nya. Sabaraha? Ya nu meser 2000. 2000-an ieu teh. Kala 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 kala. A, pas. Apunten tadi ningal artos teh di dieu. Artos naon? Tadi teh nu jajan nembe teh abi ngan ieu ngangkat telepon. Abi mah pan ka dieu pas teh meser kopi, abi mah teu ningal artos di mana. Tadi teh meser galon, clo we artosna di dieu 20.000. Tuh, terang abi mah sok we teh abi pariksaan. Abi teh can sempat ka dieukeun kitu. Duh, ka pariksaan we abi mah terang aya artos di dieu. Da abi mah sempat kana laki kan aya bujang aya nu nelepon meser galon nyanak galonna. Teh artosna. Naon teteh lain nuduh ka sanes nuduh abi mah naroskeun bilih murah gadinya gitu. Sok we pilarian heula bisi murah bisi da abi mah sok baya di karadahan oge sok teteh karadahan bilih abi bieu nu ka dieu kan teu aya di nu balanja bisi aya nu balanja deui selain ti abi pasan teteh meser galon teh. Eta terakhir teh meser galon teh artosna tos we canak we galonna. Abi teh teu ngalieu heula da rusuh itu teh. Ieu kaburu aya nu nelpon. Matak oge tong teteleponan, matak artos teh langsung simpen ari ieu mah. Terkecuali teteh di dieu pasang CCTV, aya CCTV teh. Ada toko alit atuh. Nya matak oge ari CCTV mah teu kedah ka toko alit toko ageung, da CCTV mah kangge keamanan. Sakolebatna kitu abi teh teteh jeung ngajaga urang teh supaya terjadi fitnah. Lamun teteh kieu wae mah ke abi balanja ka dieu abi sieun atuh palaur dipitnah. Sanes fitnah ah kan abi naroskeun teu nuduh, naroskeun hungkul aa ninggal. Eta mah secara tidak langsung we nuduh tidak aya di dieu nya duka da abi mah. Maksudna bisi abi hilap, bisi abi hilap diabuskeun kana laci henteu teh teu ninggal. Nya teu da abi mah teu ninggal. Nya da asa abi ge asa teu masukkeun kana laci kitu. Kade bilih we. Soalna da bieu pisan meser galon teh sebelum aa. Nya lain bilih kitu abi mah. Nya entos lah meureunnan nya lapor we meureunnan. Sok pilarian heula bisi ieu kaduhung ngangkat heula telepon da nya. Nya atuh matak oge ari di warung mah kedah hati-hati teh. Di warung mah abi mah kan terang pas abi ka dieu teh meser kopi. Entos we sugan aya bilih kitu abi mah naroskeun mun aya mah atuh ku abi ge di wartosan teh teh ieu artos saha da. Mana abi mah teu aya. Entos we. Nya biasa itu ninggal. Nya bilih kitu abi asa kurang enak kitu ku ieuna cariosana cenah aya di dieu di dieu. Muhun bilih ninggal da tadi teh. Teu tadi teh nembe, nembe ngan kan abi tos ngajawab abi teu ninggal kitu. Nya.